Napkah keturunan jeung pamajikan jeung pamajikan. Ya dulu bisa apa lagi yang bisa diinginkan? Pohulo, keringangon. Dadah teing lalaki ngalungser kurajapati. Taya pisan anu bela mi asih kana ragana kana ragana harianeun deungeun-deungeun tega temen teung teuingeun nganiaya bebeakan kamalinaan, kamalinaan. Geus pasini tiba heula janji anu rek satia hanapeun kembang ros bodas nu jadi di sisi jalan dujungjunan buah ati di pasieuh imut lucu saksina kembang ros bodas iraha patepung deui kembang ros nu bodas nyacas daun anu hejo tangkana cucukan. Wargi sadaya ini. Oh. Mugia sehat Mang Ayi. Aya lagu gaplek itu der pantura sejuk atur nuhun Mbak Ayi Hasim. Ah Hasim. Moapati pati gaplek lamun ai selontongan pak duing dur pak ketingkeung mah make kenang teh gaplek mah moal pati pati dek lamun lain popotongan lamun lain popotongan geuningan mah abdi daek lang layangan eta asal sarua belana asal sama geningan rua belana bab ting bab do do pa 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 terima pati tu blak bu do pak ting ter do ba terima pati tu blak ku e blak ku e blak ku terima ting bong ting pam ting tung dut ger kitu abah cenah mohon hatur nuhun Mbak Ayi nomor 1 hatur nuhun Aang Sutisna nuhun Ciamis galuh hadir ayo nyarengan Abah Ayi nuhun mohon ku ningalikeun oge tiktokan Abah Ayi alhamdulillah komo jeung saweranana eudah amang teh ieu teh saking ku ieu we hayang ngamumule seni Sunda ngalestarikeun seni Sunda
Nah, atuh da kitu nama kumaha beda. Geuningan batur artis oge anu balung harsok TikTokan duh. Komo ieu abah tibang seni jentreng kacapi. Nuhun aya nu nonton oge alhamdulillahirabbil alamin. Ah Hasyim nuhun. Atur nuhun pangasihna. Atur nuhun pangasihna. Cianjur hadir Pak Ayi, hatur nuhun. Cianjur hadir, hatur. Ajam Jang, Ajam Nur Wahid nuhun. Sor Ajam kadieu atuh yeung ngopi di dieu lah jeung Abah. Sok hoyong lagu naon Ajam? Cikanya. Urang teh saling doakeun bae John Dopi Jang. Hatur nuhun Galaksi Seluler Cinangsi hadir Mang. Nyayogikeun rupi-rupi rupi-rupi HP Samsung Galaxy, Oppo, Realme, Intimi, Infini. Apa kana mah rupa-rupa weh dijamin, dijamin. Jalan-jalan bah. Wih, beresnya jalan-jalan ka Bukim. Ready 01. Aredika John Dopi atur nuhun. Mudah-mudahan urang dina mayunan sasi siam ieu nembe opat dinten nya. Mudah-mudahan dina mayunan sasi siam ieu urang aya dina kesehatan lahir batin, keselamatan lahir batin. Redika assalamualaikum. Waalaikumsalam. Atur nuhun Cep Redika. John Dopi deui wae mangga atuh urang jalan-jalan. Kintu nyuhunkeun lagu nyaeta ti A Ajam. Hoyong lagu jalannya A Ajam Nur Wahid nuhun. Nuhun. A Ajam A Hasyim hatur nuhun. Aya meureun keur bekal sahur mah barudak ieu dah. Akeur ngeusian ieu we, ngeusian ieu wifi. Nyangakeun laguna jalan-jalan mundar mandir aja pelesiran jalan-jalan Aredika ini cak sebutan ngobrol asik jengka bogo janji Aredika pasini pasang supaya duaan bari silik cepat silik tetep socang Aredika naik mobil Aredika anuju rusan ka kota nu dimaksud rek nonton film India Aredika beneran Aredika angkote kosong mata atuh jadi jajan ngobrol napa duduan Aredika naik
mobil angkot. Kau kota Karawang, are dika deui wang weng wong nyarita ta kitu maksudna. Nah manik itu are dika tulus apaan te teper lu honor perlu bisa lalala lamun tulus are dika susu syukur bisa sesok santen iye gerwe sasaha ulah are dika ulah bohong api masa yogi ulah jalir janji abdi masa yogi are dika mang uju hadir. Oh dua lahar Akinan Yasin Sadeta Menawi Tiangga can ngeratkeun supaya mah ya deh asup mah hampura ya can kasratkeun tadi teh nepi kasratkeun teh dua opat lagu mere lagu-lagu Mamah Cici da Abah mah nuju lagu Mamah Cicihan ieu teh amplop biru cenah-cenah piralian dirjang. Nah, Tangerang hadir tong hilap bah poho kebalik. La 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 sayang jauh-jauh suka bunga. Amplop pelajang ti Hasimnya. Hasim Hardika. Amplop biru nyangakeun yeuh nyeuleuk sorangan mangga. Nah, itu nyeluk sorangan, sarang caroge atau napi sarang istri ya. Tepung munggaran, duh di pasimpangan. Tepang tepung adei, harita manguraya gung. Munut lagu, diserat na amplop biru. Implik-implik na cilaka lamun digugu jadi sangka serat biru kago abdi jentre nama mirarep kaya diri hayang seri jero asa ngora deui.
kuningan, abdi mages rumah tangga. Tepung munggara, tepung katilu, duh di Indramayu, ampro jadi aja. Sarua boga dulu di ditu, leuwih bebas manehna wani ngarayu ngan implik-implikna cilaka lamun digugu. Teu disangka seragara amplop biru unggal poe dahara getara mamayu di walerans seratna memang teparadu di walera te di walerang sok sieun manehna beundu. Du istifah abdi mages anak incu. Noti not anu bager Mang Ayi ganti ku lagu Hamdan patorin favoritna almarhum Pak Haji Rois sareng Kang Ade beton Ci Koang. Oh, mohon ida amang nuju ieu ena mah dina wanda kawih kaleran ieu teh atoto ieu mun teu salama atoto ieu teh dina. Wilujeng wengi Abah. Wengi mohon. Nah, tadi teh lagu naon nyeun ke lagu naon ke kaluhur teh kirajang. Nyeluk sorangannya. Sedih kantun kupanutan buah hati. Raraosan hang tepak ruguh wae. Monok tetibra nedage sudah. Duh diri kumaha teuing. Sehat berkah salawasna kanggo Abah Ayi sinareng keluargana. Amin ya Allah. Narembongan alam nutos karandapan. Hate wele nyantel bae ka anjeunna. Nembongan deui na simpe hate kudu kumaha se mapalerekeun. Ah nyatos pupus mah nikah deui we Indonesia nya. Hayu kitu mah teu bisa ngabibisani ditinggalkeun cenah ku cara oge ku bojo nya wajar hayu kitu mah deung. Sedih kang metun ku panutan buah.
bosan asa tepat ruguai monok ketibra neda ge sudah kuduku maha hese mapalir kenan Om Obring lagu naon Abah abdi mah request lagu daun hiris 5.000an we atuh cenah Abah nuhun ai nilai acis mah eta mah relatif nu penting mah urang mika suka bae kana seni Sunda gelang bahar assalamualaikum Abah suka bumi Surade hadir mugia Abah sehat terus sareng panjang yuswa amin ya Allah ya rabbal alamin sami-sami doa ti Abah oge mudah-mudahan para wargi TikToker sing panjang umur sehat lahir batin parek sareng rejekina amin ya Allah ya rabbal alamin. Atuh anu rumah tanggana sing runtut raut sauyunan. Da cik paribasana. Perceraian teh menyakitkan jang sabarema. Sakitna lain ku nyeri hate ku itu ku sanes budak katalang sara. Pakai alasan lain pakai alasan memang budak jang. Abah pami tiasa marayak-rayak Om Obring supados rada obyag teu tiris. Kahujanan nung ngayek-yek panjang duriat mohon suka mani hadir tak iya heula we neuneun harepan heula nya hah rayak-rayak heula ai tadi sana neuneun harepan acan hilap deui nya namina nya rayak-rayak mangga mangga urang mangga urang sasarengan nya majeng majeng kemah majeng keun seni kagungan Om Obring seni Sunda tuturunan Sunda sawawata apa ari kikinciran Om Obring dina leuwi Koko Jaya di muara pipikiran asa ngimpi karasaan asa ayang Om Obring abdi daek abdi daek lang layangan asa-asa dua bolana abdi daek ngalayangan asa-asa dua belana cik atuh mah Om Obring pang mayungan ke sakia panas poena cik atuh mah Om Obring pang nulungan ke sakia raja datena ari kikinciran kikinciran dina leuwi koko koko jayan Koko Jaya di muara pipikirin asa ngimpi rarasan asa ayah Om Obring
ngajar manih areka huma kacai mah ngajing-jing keni om obring pajar manih adek pade bela noti not lami-lami nganyari noti not ariki kinciran dina leuwi koko jaya di muara di pikiran asa ngimpi rarasaan asa ayah om obring anu sayang deui deui bager deui sayang deui bager deui om obring deui anu sayang kapayun mah om obring bayar laguna malela mah kang kabayan dianggopalan om obring dianggo pager jayanti rek pela mah om obring pula kapalang urang silih beli hati. Itu cenah om obring. Aduh meni wara asak isu bang hadir si. Sing sering-sering ah seni Sunda urang memulai mohon Tin Yuli Yustini sumohon hatur nuhun panjenengan. Mangga atuh urang laguna deun harepan di anu disebat namina tadi Obing Riandi duh meni raoseun cenah abah ah ieu mah tamah ieu be tamah lumayan tamah ngagurayot gado tadi ge pancenah ah ai pinter mah pimanaeun keun anu parinter mah aya geuna baheula mah Kang Darso nya Kang Yayan Abil Dul Sumbang ah amang mah kieu we dina TikTok ge sederhana na aya bae nu mikaresepnya nuhun teu aya da piraku da aya jalmi mah pan tadi ge cek Abah Asep teh mah loba nu mikaresep teh angang ti nu mikangewa loba nu mikangewa teh angang ti nu mikaresep a intina mah urang mah urang ieu we papada saling doakeun antara hadirin saderek sadayana sareng Abah kitu Om Obing. Alhamdulillah cara angti pikir. Kitu oge bahan katampi, menawi bahan katampi gelang bahar. Tah leres eta teba bah nundun harepan ka sedep abdi ulu. Syukur atuh. Tadi ge hampura da Abah mah sanes seni akademis. Seniman sabelong bentor ieu mah ah. Sadaek-daek we. Mangga. Kang kabayan kitos ieu nya. Mun nepi tinggeus nyempling. Sanya. Gelang bahar deui Mikaeling ku hariri. Midada kusaura bunga angga sok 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 pantos pantos tep tep layar hari tanya lupa di tahun anarata genep puluhan ayeuna geus nyalahan om obing kajojona mang ojoy
jeung ingetan rumasa neundeun hareupan teu sangka geus lekasan omojoy nu aya ukur catetan najana ka begah carita manusia mah omobri teku mawasa moa burung laksana omojoy anjing keresaan jena wana peting kerja Mika Eli ku hari ini midang adam ku saurang bunga angga hari tanya ngupang om obring Mang Ojoy di tahun 60-an ayeuna geus nyalang kajojona ceuk ingetan rumasa neundeun hareupan neundeun hareupan abiu tersangka bet lekasan nu aya ukur catetan liang tai najana ka begah carita atuh manusia teh kumawasa moa burung laksana angin kerasa anjeunna om obring aabiu anu sayang anu baageut bah pami harga kacapi sabarahanya bah abdi hoyong belajar sapertos abah eta teh kacapi teh anu elektrik ieu nu abah nu pangmurahna 1.5 juta anu 2 juta anu 2 juta setengah nu pang saena mah nu 5 juta hayat ieuna dua elektrikna di dieuna ieu pokona mah dijamin anu 5 juta mah Abah mah ieu we nu sederhana. Heuh da mahal-mahal meuli kacapi da beas kudu kabeuli, jajan budak kudu kabeuli. Kitu. Di manyingsa nuju maranco uluh. Naringal Abah lip damang salawasna ba alhamdulillah. Asutisna Asep. Request pegat duriat alas ya. Di Bandung Abah Sukma Jaya sareng Bah Sura. Entong pegat duriat atuh panjang duriat. Ai pegat makana teh cukcrek deui rumah tangga teh atuh. Ti nol deui. Tanu 1 juta mun teu nganggo ieu, teu nganggo elektrik nu biasa gitu. Mang Ojoy ayun ambing abah. Saya tadi teh Kang Kabayan teh. Kang Kabayan teh kare mong kayas teh. Di Kang Kabayan nya. Kira kadigeun jang kuena jang. Da geringan eta paingan sinen ripu atuh sok beuki barang dahar. Ngawih teh lumayan teh rengapna teh. Babari ieu, babari lapar.
Sok mana ye urang Subang ye. John Doki ye. Urang Subang ye mana urang Subang ye. Lagu Pamandian Maribaya bah. Di Maribaya manehna kungsi nyarita cenah pajar durarung dudang dudading tadi apalkeun tuh dia lagu eta teh Darso teh urang genti we ku patilalaki lah. Nu ieu heula yeuh. Ijin heula netizen ya abahna ngopi heula yeuh. Buka korol, buka celana naonnya. Alhamdulillah. Hadir tim Majalengka, bah uluh. Tuh Majalengka hadir Bandung, tuh Om Obring. Cincok. Karemong kayasnya, ketos karemong kayas na obringnya, sakedap. Saya nama dituliskan, gunang 2-4 lagu tadi nuliskan teh, bari jeng aksara na teka harti oge. Lampura be, abah bari iya, bari ngopi oge, bari maca ongko, kuyuhan ketingali oge iya. Bayang les dianggo kumojang kota lobanu bata kabita gunung anggo karembong kaya duh-aduh Om Obring karembong kaya dianggo teh yun kumojang kota yun deui loba nu mata kabita gunung anggo karembong kaya ayuyun oh gitu ayuyun teh yunnya mojang Bandung loba nu mata kaduyung kuwano jateh yun Sumedang mantaka gembang mojang Garut loba nu mata kairut Omri komo lamun nganggo karembong kaya duh aduh karembong kaya dianggo kumojang kota Omring loba nu mata kabita gunung anggo karembong kaya geura urang disetelkeun kana lagu abah baheula yeuh keur masa-masa sedih. Peting iya, peting urang, peting nu urang. Sepi jempling, taya suara hariring, mantak hariwang. Sanding bulan purnama, bulan purnama. Simpe, jempe, matak betah. Umbara di pawenangan, di pawenangan. Peting iya, Omri. Bakapahu sebutan ya
tepung kudu dijug-jug, ilang atuh juang. Iya apa kok? Omri latar ngidul, milang imang hitung lembur, nepi katung tung malik ngaler, mapai tapak jok anjok kake dong kosong, nu poek mongkleng peting nu urang. Harita datang ukur nebongan, rep sakit jebges ewe peting nu urang, peting impian indit na bareng jeng datang aja ayah. Om Ring Abiw anu sayang anu bageut, daun hiris bah ke satu sienya Tintin Yustini. Allah urang diteraskeun kenapa tilalaki ti sadari kejang hilap deui. Om Obring, tuh abah masuk pohon, kuna diserat terus teh abah mah. Yusuf kala, Yusuf, asabah punten, bade tumaros ari abah asli orang mana? Ayah didinya nya, alamatna di Nunaon, profil, di profil YouTube. YouTube na Mang Ayi Pantun, Facebook na anger Mang Ayi Pantunnya. Nya leres. Leres pisan. Leres pisan tiduku. Desa Sadawarna, Kecamatan Cibogo, Kabupaten Subang. Di hanapeun bendungan Sadawarna, patokanna mah Kapolsek Cibogo. Hijiraga ngababatan di hadapan megamalang, ditanda sa dikakaya kamalina. Nusa estu eta jalma geus lila ngadon lunta ninga ngadon lunta nyar napkah keur turunan keur pamah jika kerapa majika dedeh teui anak ieu dedeh teui teuing lalaki ngalungsak ku Rajapati.
aya pisang anu bela. Mi asih kana dirina. Ingen hariana dengan hariana tega temen teng teingen bukan iaya Pet subang, oh, wah, kita gandengin batur tuh. Om Obring, Un Abdi nyunkeun nomor HP tiasa teu bah. Aya dina profil TikTok tar nomor HP mah. Mangga atur nuhun sateu acana. Deudeuh teuing lalaki. Ku Raja Pati. Daun iris di sahata, hoyong lagu ngolemar apa ayi, kesatos ianya. Mantap pak, semoga. Hampura we anu nyuhunkeun pati lalaki, margi da abama di kaler kapih kawih kaleran, etaman darso, atu da. Terus ngolotok kabina-bina, abama namai geleleng kahalu, tapi gitu nama nawi bahan katampi be, kanggo ke para tiktoker sadaya. Para kaum dangu, hampura, hampura sekali deui. Hatur nuhun bah, dilajeng punten pamit insya Allah. Su isukan geto papenak deui, Om Obring. Oh, ieu marek bungsur cenajang. Mangga atuh mangga, mangga, mangga. Hatur nuhun, katampi pangasihna mudah-mudahan. Sing janten ibadah kanggo anda aranjeuna, kanggo abana sing barokah. Mudah-mudahan anu tos masihan sawerana ka Abah panjang yuswa ageung milik rejekina didoakeun ku Abahku bismillahirrahmanirrahim Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idalil awalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur rajikin amin kitu ceuk guru ngaji teh labe oye teh jang atuh mere rejeki pasihan keun doakeun ku doa eta duka aya hartosna mah da karena sok we cenceuk jeung ayi amalkeun eta cenah kalimah teh. Kitu ceuk guru ngaji almarhum teh jang. Mangga atuh daun iris. Kapayun mah aja. Dedep dedep
sono. Mang Ojoy, Mang Ojoy deui. Hate kuring moa beunang di bobodolo. Kang Nana daun giris saksina nu ngemplok hejo duh panutan di antosan di bareto. Bibita daun hiris sisi gawi anak-anak dei aduh ampun takdir tebenang dipukir berang peting Ojoy HTT boleh ikhtiar Bang Balaga anu saya dai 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 saya buktina Bang Balaga ngarahet kang sapanjangna Bang Balaga deui aedi paratak deui pupuasa naon pilandongeunanna mingkin lami badan teh boleh tunggara geningan sulaya Kang Nana Sukma panutan tamelan yang panjang ngetin dulu kunci ada kunci kacapi maaf nih aduh apa hal yang muanya kunci kacapi nulai terusnya di situ doang di deket kopi kopi eta deket kopi bungkusan assalamualaikum abah enak bener laguna pada suka Bandung lembur abah Dede Among Sutaria almarhum naha janten ke anana Sukarna padahal bulan kernya cisoca nyangkrung nyaksian jungjunan meluluasan ngantunkeun kuring sorangan
dipikir dan memang takdir ilahi. Katine nah janten ke anana Soekarna padahal bentang keur nembong cisoca nyangkrung nyaksian jungjunan beluluasa kuring sorangan dipikir dan memang takdir ilahi. Asyikit pamit teras karena takdir pasti diri loba mungkir sanu lepat anu ngolembar ngolembar asigit padahal kurang kumaha da awak ieu buktosna rarawasan masa dia bicinta taya kengdot ngok salamina aedi katine aedi naha janten ke padahal Aedi bentang keur nembongan apeng cisoca nyangkrung nyaksian jungjunan beluluasa antuneukeun kuring sorangan dipikir da memang takdir ilahi pamiteras kana takdir pasti diri loba mungkir saha nu lepat anu ngolembar duh ngolembar apeng deui padahal kurang kumaha da awak ieu buktosna raraosan mah satia cinta kaya kendatna salamina asa kapepene bah mugia sehat satrasna amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah hatur nuhun apana eme teh apa yang eme nya
apeng itu nuhun kumaha mon salah kasanakeun lagu salah sangkan bah ayi bah ayi sabada ieu can apa lah bah teh lagu ieu mah ya oh aimon hmm dewa ujung berungnya dewa hadir kang dari ujung berung ya terima kasih atur nuhun adewa sumuhun ke orang apa kena lagu salah sangka malah salah sangka mahnya hmm kidung sahabat nabi bayi menawi ta eta mah insyaallah insyaallah dina sasi puasa ieu mah lamunan ah eta pop sunanya pada sesao gitu abah sanes kirang sono permio sila hatur nuhun kawina katampi pisan abah sehat ras amin mang ojo ya jang wilujeng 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 sing sarehat lahir batin amin mudah-mudahan urang dina goni ngalaksanakeun ibadah puasa tahun 2024 mudah-mudahan rahayat pejabat aparat mudah-mudahan sing sarehat lahir batin amin ya Allah ya rabbal alamin kawin katampi pisan abah sehat di sahata di asinggi kidung sahabat nawider atau gerak tabuh kacapina bah yang buah kaung gopar mohon ketas ianya assalamualaikum abah abdi persen lagu Bandung ini Bang Bung Hideung oh pesen abdi meni resep pisan ke abah teh Aldi Aldi nya abah salam wano tiba ungkos jam beanom oh abah sehat abah abah ngkos jam beanom can mere di acara ye mudah-mudahan can aya di acara ye mudah-mudahan kapayunanya abah ngkos jam beanom purwadadi jang Akimon Bandar Toke Dukuh 2 Bos Toke Hatunun Cep Edi Bah Hoyong Nimat Duriat nah, Ketos Kidungnya Tos Kidung Sahabat Nabi min syururi angkusina min sayati amalina ya hanan ya manan ya hayu ya koyu Abu Bakar nu ngawitan dipayun bagena Umar Nya Usman nu titengeun teh Nya Ali anu dikiwalah Gusti Rasul di tengahna di luhur Gusti yang agung Pancer jati ninga manusia Ari Muhammad sajati eta jati ning manusia Ape Numulia Salalawasna
asinggi di samemeh aya dunia ape abang-abang uhuh-uhuh bumi langit jangan jadi ape sawarga katut neraka uga sadaya tacan ayah nu aya nyata ya sanesnya alip irupana Nur Muhammad Nusa Estuna gubragna ajantan ke dunia ia isu nu jadi nyata kang ada gete karasa ku kerasa pangawasana rahayu kagungan nu maha agung walagri kersani Gusti rahayu kagungan nu maha agung walagri kersani Gusti nu maha suci naon atuh nu rek disombongkeun ku manusia kiwari di alam dunia sedengkeun pangarti titipan ti Gusti pangabisa titipan ti Maha Kawasa urang teu ngaboga-boga kitu cenah unggalna ieu jina sabeting pantun karena hirup kudu hati-hati pesentir raja galuh pakuan kapungkur hiji cenah hirup maulah sok nginget-nginget ngungkit-ngungkit kasalahan batur tapi kudu inget kasalahan urang ka batur anu kadua ulah sok nyaeta nginget-nginget kahadean urang ka batur tapi kudu inget kahadean batur ka urang hartina antisipasi kasombongan hirup mah kudu bener bager cager cek jeung pinter bener teh kudu cek umum kudu cek hukum ja ngan omat kedah baalang lantaran naon alam dunia ya Allah seni muar rame jika di kuburannya merenja itu ilalam benaki jiru pantun nah itu masalah sebagian dari pantun gitu bahasa pantun bahasa rasa i pantun atur nuhun kawihna abah abdi permio sila mugi abah sareng sadayana sarehat amin ya Allah ya rabbal alamin amin ya Allah ya rabbal alamin amin ya Allah ya rabbal alamin nyapon kitu deui hadirin sadayana sadayana sing sehat bae sadayana sing lalak sehat lahir batin panjang yuswa ageung milik rejeki na tangtosna oge amin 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 ngopi dulu ngopi dulu tijang edi nya jang kue Roma deui, kue Roma deui. Assalamualaikum, sehat. Sehat, sehat, sehat. Mohon izin ngaleut heula, Abah.
Ojek ketan mah celilin Gunung Halu. Di Subang mah paling onjoy nyata usum panen teh weudeuh pare we. Opak sampeu aya opak sampeu mah. Subuh hayang ngudi ketan. Kota hujan hadir Bogor. Kota ieu, kota raja itu teh mah Bogor. Gunung Salak. Tahun iraha urang aita dina acara Sundalen di Gunung Salak, Bogor. Kota hujan eta Bogor. Lamun jajan ngadadak ngajual kolor, itu deui hirupna manusa, cing eling kanu kawasa. Mayit dibungkus ku bae keluyur pasaran angkat, mayit diasupkeun kana liang kuburan. Ngalanteur ngabring mingalkeun kocak dengit ieu si mayit kitu cenah domba heula macan nya. Mangga tukang WhatsApp Edi yeuh. Dina tawis lagu Nikmat Durian. Peting harita basak kuring jeung manehna aya di Bandung diserengan Aimon duku Subang Banar toke waktu patuker carita mere janji jeung supaya aya di ujung Perum Bandung nu pinuh ku kaendahan bikin asih nu munggara duaan Umar lamunan hayang hirup edi sauyunan hanya kal nikmat durian desang kabet bisa pegal goreng miyuni balebat ngan ukur mata tibe aedi bos sayuran dengata ingan kuhari si kuring ribikeun tersangka geuning leungiteun aya di anu bageur horeng peuting horeng tersangka geuning leungiteun horeng peuting panuatung peuting harita anu mawa kabagjaan
dedeh. Kasih dedeh ka tresna. Hese mapalera kena. Lapis ranek yang warna nyari peri salamina air di ujung berung Bandung panutan gening tersangka orang ges boga ganti beken baik menena boga gantina amang oge boga et nulangkung baik pancek gurunya ngaji teh mah berbuatlah sebaik-baiknya terhadap sesama insyaallah kita akan dipertemukan dengan orang yang lebih baik itu cenah Cep Eli. Tampi bah kumaha Cep Edi paratag sararehat dulur-dulur amang ayi mama cucu nanti keluarga mak uar sararehat nuhun sararehat mak sing sehat bah amin ya Allah ya rabbal alamin amin ya Allah ya rabbal alamin nuhun bah katampi. Alhamdulillah bah, syukur sehat matunya. Kasadayana kadang wargi TikTok di mana bae ayana. Sing mulus rai berkah selamat. Kuningan sumping alhamdulillah. Atuh nuhun Cep Edi. Kuningan sumping, halo. Adul teh balik kuningan sumping inget keur digawe di Jakarta di Kebayoran jang hari makan teh di warung nasi kuningan aduh enakna eta goreng mie baheula mah disik jeung dihijikeun jeung sik-sik cabe genot alah Majalengka hadir bah Dudin teh cenah bah mun sing sarehat Adudin sing sarehat mangga Jati, meureunan lain daun jati. Sok dulur-dulur, bantosan polo. Atanapi, tetep layar. Gunung jati. Terus ianya, lagu daun jati, gunung jati. Karena gitu dak Prasetyo Wirana tadi praja unuh hebat udah ngerana ge Gunung Jati cenah dul teratu Gunung Jati bah oh. Bagen beli unggal wulan tapi sok sering dolana mangkat bareng karo bebaturan dan sepor rame-rame guguyona sabab anak
sing disuasi, sing dituju gunung jati, pada nadrang ning makam wali, balik esok mampir ning juru kunci. Gunung Jati dan Sepor tempat wong seba, gede cilik lanang wadon tua enom, jaluk rezeki kang sejati, kanggo nyumponi sanak lan keluarga. Muter-muter kota Cirebon dan Sepor, arep ngetang arep mulon, tukang beca kabeh kang takon, duit entuk beli bakal ketuan. Gunung Jati tempat wong seba, gede cilik lanang wadon tua enom, jaluk rezeki kang sejati den Sepor, kanggo ngempani sanak lanang keluarga. Muter-muter kota Cirebon, arep ngetang arep mulon, tukang beca kabeh katakon, duit entuk beli bakal ketuon. Den Sepor anu sayang anu bager, Ayadi Hendrayana. Anu sayang anu bager. Baju kita tuh Subang hadir. Prasetyo Wirantaka. Ya wira-wira aja. 5.000an bah. DPN-nya lah. Sok DPN-nya lah. Assalamualaikum damang bah. Manco. Deui. Halang deui. Lagu Remis Janari. Abah. Bayah Banten. Eidi. Tebih gini. Eta Den Sepor. Lagu naon Den Sepor. Biasana ayun ambing naik. Siu. Aediu. Sok bantesan sekedap-sekedapnya hayu bah Kemang Dayang naik ayun ambing aediu nuhun aediu Den Sepor atos ngintun ieu sepatu ka TUUM cenah ka songong sanes tos ngintun tos meser maksudna. Hey.
Teh acan, Mbak. Engke abah oge arek yeukeur pun bojo yeuh. Cek mesen sepatu. Nike mah. Halusnya Nike. Mangga di profil TikTok aya. Mohon. Sampes. Sugan we atuh nabuh hujan ah. Abah kulah. Sampurasun abah rampes. Dina amparan sajadah na abah ku sayang siap. Assalamualaikum bah wilujeng kenal. Meniraosin sorana bah punten abah di mana kawit. Di Subang dang daun jang dani damara. Ah bujeng-bujeng ka saya. Kas kiwe tibang ah asal-asalan da abah mah naon atuh da seni kampung ieu ya, artis-artis mah ieu mah tadi mah hayang durutan kaos artis batur gitu sok-sok tiktokan geuningan para artis nya jang mohon maaf hayi sing sehatnya amin ka Mahmud atuh. Amplop biru, oh kertas iya nya. Depan heula mah semangat cek jauh cek youtuber mah cenah jeung. Remis Janari tadi cenah jang, abdi nu ti Banyu resmi teh asal Kasomalang Wetan Subang. Oh, mohon. Atuh nuhun atuh lam tepang di udara. Atuh nuhun mangga. Hoyong Remis Janari di Banten Bayah. Tapi sate acana ye. Oge amplop biru aya gitu. Edi aya. Urang ligali neungkeun nya teh lagu Ayun Ambing. Dari nasapa ari ayun-ayun ambi dan sepor deui digaleo aedil digaleo ku karembong du di umang-umang ku tambang aedil di umang-umang ku tembang di galeong ku karembong di umang-umang ku tembang umang ku tembang ae diu den sepot neleng aku Edil gara-gara gerajang aku gerasa kolaka Bandung sangkan bisa talang dulu gerasa kolaka sangkan bisa nulung indu ari ayu den sepol ayu ayu nang ambing
di galeo di ku karembong aya di deui dudu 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 di umang-umang utama aya di diu di galeo ku karembong den sepor anu sayang anu bager den sepor deui deui saya aduh ku teu ingeun lagadaran aya diu hina teuing aduh ku teu ingeun boga ngaran ku hina hina teuing aduh ku teu teuingan amomon lagadaran hina teuing kembang dayang kembang pernah mangurang jadi ciri keur diri-diri urang aaldi deui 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 sayang adi anu bageur punten bah abdi naros abah sok nampi undangan teu nyakan tenan engke engke oge kaping dua genep abah kaberebes kacapian di berebes Mang abdi sebat-sebat atuh mang abamon kadieu bos lokasi. Ijin ngaleuteula kopi arabika, kopi pegunungan dari Gunung Manglayang. Kopi natural, wine, honey, full wes, lanang berbagai macam varietas. Ediu lagu naon tadi teh hoyong raja cenah ba duh raja mah pamali kudu diuleman tun raja mah sabuk kudu aya tumpeng bakakak buahan tujuh rupa bebeutian tujuh rupa kitu tumpeng bakakak dijakeun ah kitu air ngaraja mun da kumaha atuh Asuria bener cengek hadir. Ayong nya atuh pan ngaho ieu ngaho tata krama tah kertas ieu nya kertas ieu mun mangga daerah mana nya mang abdi ti Karawang bade nyungkeun di daerah mana luar Subang tapi di lebet Subang mangga ka pantun kawih penginten hadir di Sukabumi WA na di profil TikTok kitu tos aya kitu ngahiliwir angin subuh nusapa ngagarenda cibun pagemun tanah katinang teh
anjeunna hate duaan adil diri nu dibikeun ngaleungis bari ngusapan si jalu deui jorelat balebat di bola wetan narembongan asinu ngantir harapan si jalu cumpon lakon bakti diri kajung-ajuna rasa bagja nyesepna maduka tresna remis janari dina kembang melati titipan hati urang tepung kendai kasadana nupasini dina ati aedi tawis de tangtungan diri pribadi remis janari aedi ibarat yang cerika yang cerika cinggaran celang di pependek kumalangkang si jalu mata kuas na ciptaan edi para tak deui lalakuan penting tadi dina impian edi Kapten Playboy, anu sayang anu bager, atur nuhun abah ayi, sing panjang umur na sing seur milik rizkina. Deng panghaleangkeun lagu remis janarina. Kapten Playboy. Punten sadap sabaraha naurna bah mun abdi hoyong ngundang abah abdi terang heula sugan ka sampean
Sadayana. Amin. Upami di Subang mah abah teh sok sareng juru kawi teh 2 juta be tiluan jeung alok teh di lembur nyalira di dia di tetangga. Gitu. Dani Damara cenah. Sukabumi mah hari tate abah ka lemur Cipawance ka nanti tete jangan lemur Cipawance oh iya aduh lemur lidahara tuh hari tate ka Kutamane abah teh di papalinan 5 rupiah ada iya abah teh nyenak mobil, ngerental mobil, sareng supir, sareng bensin, duaan, sareng sinden, sape sinden ku abah, sape abah ku sinden deui kitu, pantun kawih teh, Sukaraja, bah, abdi, oh, abah mah di ditu, di kota mana, bedio ni telemur naon teteh lap dia tu lah si pawai teh. Satunuhun, julmas satunuhun, dijemput bah, atau komoe dijemput menuhun pisan, maripo dijemput kemarin abah teh, punten pang ngelangkan lagu ngelemar nabah, mangga ngelemar dari wae cenejang, si saat, oh jika nama si saat itu, pokok nama, bedio Kutamane lah umurnya si saat gitu sama umur apa wajah gini yang Kutamane nak mohon Kutamane mah bah kita lemur eta lah daun iris tiasa por pamung hideung doang bung hideung naik daun iris nya orang berebetkeun ye alhamdulillahirabbil alamin ngeleutel aja kadang wargi. Abah di Subang, gampil di Sherlock kayaknya. Itu nama gelingan. Ini gelung Bapak Ahmad Heriawan saya. Mohon izin aja Abah yang ngelak acaranya. Bangga abah si Bogo Dusun Dukuh Tilu Desa Sadawarna Kecamatan Cibogo Kabupaten Subang Selebewana saja Assalamualaikum. Aduh kare kapangih
klipna ambil resep lagu-laguna. Atuh nuhun we nyumah. Tambah nganggur be ye mah. Ai saya mah pimanaeun. Ai sare mah da artis atuh njang. Ibu Ibu camat atuh nuhun. Saya doakan tapi 25 dua genap gimana saudara mana itu kan jangan naik kan alhamdulillah wargi nggak boleh cari air batin ah. Yang arah geng milik rezekinya sadayana mudah-mudahan sih ada rahmatan dan tangan Allah. Surya ngomongin cai maaf awal ya Jang ya si panas Jang tadi di termos nak ya bambu Om Obri Banai bring deui mangga bantos tep-tep layarna ah kasadayana yeuh situ pinuh balojero babandung rajang babandung Nabi bibita aya diu
daun hiris sisi gawir ayadiu. Aduh ampun, takdir tebenang dipungkir. Berang peti HTT boleh ikhtiar. Geningan sulaya panutan tambelar. Aedio si jalu buktina. Aedio ngarah tang sapanjang diu dai pupuasa naon pilan dongenang. Mingkin lami badan teh boleh tunggar. Geningan sulaya panutan tak melalak. Aedil dei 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 sayang. Ayo hoyong dikawikeun girimis munggaran ti Tanjung Sari khususna Mekar Sawargi tidu anak mengayi. Amin. Mudah-mudahan grup-grup nuaya di Indonesia khususnya Jawa Barat sing langgeng mayang pajeng senggol atuh abdi bah Deni Damara Adani Damara Cikabumi teh nya. Sabunar salajeng ngajang siwa mah geus tunduheun. Oh mohon girimis munggaran ya jang. Oh, can waktu jam deui lah. Paus lungsur, paus lungsur, gajelem teh. Bisa muri beas, muri marudak lah. Keun beas mahal gesal kebeli we. Cukup berkoar-koar. Pimpinan can jadi beas mahal nyalahkan ke pimpinan teu hari depan. Delain memenangkan petani da karunya ai petani teh kudu aya dina kemajuan we. Nyunkeun lagu ngolemar. Ketos ieu nya urang pelebetkeun nya. Urang medleykeun lah cek bahasa lagi gimana. Girimis munggaran sabada katiga panjang. Marengan turun halimun di memunggang gunung. Kirimis kaeman nyiram bumi nuhanaan katiga mungkas lekas di pasir lalar. Kalera Majalaya.
teatra lebah-lebah mayapak irimis bodas estu nambihan kawan raska diri luka sarang kasabalem pinempangan rumah sages kasamara kuasih nusaliwatan kirimis kaeman nyiram tresna nu munggara aedio mungka siji pangarepan mungka siji pangarepan di pasir lamaran kirimis munggaran aedil sabada katiga panjang marengan turun halimun aedil di mumunggang gunung kirimis kahemang kiduda nyiram bumi nu anaang katiga mungkas lekasan aedio di pasir lalare red kakalera majalaya teatra lebah-lebah mayak pak girimis bodas estu nambihan kawan raska diri nuka sarang kasawahan ngapile ambang rumah sages kasamaran kuasi nusaliwatan kirimis kaheman nyiram tresna nu munggaran mungkas hiji pangharepan di pasir lalare Chandra SW anu sayang anu bageun. Tapi ieu kapingna kaping sabaraha sieun bentrok jeung acara ieu schedule Abah. Nuhun soalna teh seueur nu ngalamar ka Abah teh alhamdulillah kitu tah. Sambung tadi alamatna lengkapnya Bah.
mohon kebel-belan nya. Mulai marti segitiga emas. Sagita nada. Mohon izin heula ka ieu anu nyunkeun lagu ieu. Kanggo Ki Duda melemar saha Ki Duda tadinya di mana? Sekedap ya, kayak nyanyi mah rengap lanjut bang, pikiran, ucapan, hati, soca, bari maca ongkos gak abahnya, uyuhan bisa kayak lima sa, Yusuf abah kita 58 nih jangan tika rasa. Tangkir lagi, tangkir ke zaman abah bujangan ini bahu lajang. Juga sehat sama pawasna sahur cep Chandra SW. Chandra SW itu sudah warna gitu. WAW ada nih WA-nya di profilnya. Chandra nuhun. Alhamdulillahirabbil alamin. Sukabumi teh sarabara kali mah sering. Terus ka itu kalmur ubruk. Lembur agoy. Cisaat Cibadak. Lembur reusi ieu teh teh deui nu kamari na beuteu teh pawae teh. Lembur teh bedieun. Ya bedieun ku tamaneuh. Sejarah tetek utamanya kejang.
dina lalakon pantun mah nalika nu geulis ibu ratu subanglaran hoyong daging mencek daging menjangan yang prabu teh lunta meninggalan di leuweung kutamaneuh baheula mah leuweung pangtapaan anu mangus jadi kota geuningan endah. Sok ebut kasapu ari tos kacap pian ngacap pian teh. Mohon Abah geura sok emut kasapu Abah nu almarhum ah. Aya sora weh rupa teh. Di mana teteh di dapur gitu katine nah janteun ke bulan kenyaman cisaca nyangkrung nyaksian jungjunan luluasa ngantunkeun kuring sorangan dipikir dami mat takdir ilahi kiduda omin bumi bentang kernya kernembongan cisoca nyangkrung nyaksian jungjunan beluluasan ngantunkeun kuring sorangan dipikir dan memang takdir asa kita nada deui kakek Sugiono padahal pamit teras karena takdir pasti diri loba Om Duda sahanu lepat anu ngolembar ngolembar padahal kurang ngolembar bosadar padahal kurang kumaha bosadan dawaki ya buktosna bosadar deui raraosan mah satia dicinta kaya kendatna salalamina sagita nada pamit teras karena takdir pasti diri lobamu.
sanu lepak kiduda, anu ngolembar kiduda, padahal kurang kumaha kiduda dawaki ya buktosna sagita nada raraosan mah satia micinta taya kendatna salalamina kiduda omin urang mana atuh Sumedang Subang Sukabumi Cikampek daha mana kiduda omin anu saya Alhamdulillah sampai beresnya lewat waktu 20 menit deh Jang. Sapa atu abdi di Tasik sahanya Yayat Hidayat. Kang Kabayan kemana atu kemana neang neang anana kudu kemana atu Kang Kabayan yang anana itu. Kang Kabayan, kare mung kaya sejarnya. Duh aduh, kare mung kaya dianggo ku mojang kota. Lobanu mata kabita kuno manggo karempong kaya duaduh Kang Kabayan karempong kaya dianggo mata kagasga bahala kerjeng manena karembong teh jadi saksina mojang bandu loba nu mata kaduyung kuanoja Sumedang mantaka bandang Mojang Garut, loba nu mata ka irut, kamalamun anggo karembong kaya, Kang Kabayan anu sayang, duh aduh, karembong kaya. Thank you.
bita gunung anggo karembong kaya kurang digilekeun karembong kayasna anu sok dinyanyikeun ku Mamah Yoyo Supriatin atawa Piku Mama Cici ya teh kagagas ningal saliwat nunganggo karembong kayas tos lami karembong kayas tos lami tos mikawas matak waas nak kapayang ke karembong kayas nu endah aduh nu baheula kalamang nu baheula kalamang lalakon alam katukang duh karembong kaya mama dia nu bageuh nu mantak waas dipeti kaempi-empi mun berang ngabaru mesinna karembong kayas nu endah tawi soca dijungjunan nu baheula kalaman kurang lupa lupa ger karembong kayas nyarengan gitu cina budi kumis aduh abah hadir di tasik mung abah sehat salamina amin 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 cimenyan hadir raja puyum request abdi nikmat duriat mohon yeuh potret manehna can apal lah jeung kata-kata-katana can nyeratkeun aya dua lagu deui menjang jam 12 we Allah yang ngitung Surya jeung Si Kimon teu nyampurkeun Bapak Angkat.
izin heula ya Abah. Rada hanaang. Aa Irman hadir Bah. Kemis Januari. Aa Irman mana nya? Di paratag cina jang, mudah-mudah si sarehat tudur di nya, amin ya Allah. Rupina dua lagu deh nya jang, Abah harus tunduh. Orang keraskan ngobrol jam tilunya. Mang atuh urang teskan nikmat duriat. Peting harita. Basa kuring jeung manehna.
teh dina waktos ayeuna mah Cianjuran nuhun. Tak itu hatur nuhun abah nikmat duriat nak ka kasih ieu teh ka seneng almarhum pun bapak mohon. Moga buah kawung ki atau napi uang si Ciliwangi lagu wajib lah. Kurang berbedkan daun iris buah kawung uang si Ciliwangi. Lagu terakhir upin aja. Si kemarin bapak nanya gitu teh. Sehat-sehat abah. Acil hadir hoyong daun iris. DP lah DP cenanya youtuber mah. Atunuhun DP enak atunuhun sabaran anak. Mudah-mudahan sing berkah ya Allah. Allah ya Allah. Tetep dedek. Mua burung pipis sono. Hate ku. Di bobodoh daun hiris saksina nungemplok ejel duh panutan di antasa tinon nabi bita notinot daun hiris sisi kawi notinot aduh ampun takdir terbenang di berang peting mekarasari ngamprah hatete mulai ikhtiar keningan suraya panutan tamela lagam si surya itu ngarahkeun sapanjang apa dedi pupuasa naon bila dongeunna Bandung sebat pun bapak jenjang saha teh oh bapak dedi bikin lami bapak dedi Bandung badan teh boleh tunggara geningan sulaya panutan tambela baheula kaca pangan zaman ade gak lupa kuat. Saya orang balik ini gila tu dah, gejelok dah. Pangkatan. Masur pajajaran tempat payu kadilan ayeuna papade di Bandung di kondangan pupus tiang
ikhlas mawarisan nyok jeruk galur cacandran Siliwangi Siliwangi kerpananggehan kiwari geus gumelar putra Pajajaran anyar wawangina tambah mekar sajagat raya Sumebang ampuh lunguh tur sabar dina tanduk na keingkar Siliwangi ginanjar kusadunya beki sono panggang mah jangan candra batin sok nino sinang layak sinang layak para pata sisaran ten lembur bubu Abunten anu kasuh
kita sugih kaundang anu mulia. Mudah-mudahan sing agung cukup lumur jemar hampura anu teda. Mudah-mudahan pangbeberah mana kana mana pangipur kana kolbu ieu tiaba aya punten ka anjing urang teraskeun deui. Kukituna sakali deui nyuhunkeun siap punten sareng budaya kalepatan sang kaleluputan. Amin. Cag rampes.